Dicaritakeun di kampung Tumaritis pangrumasan aya sinatria ganteng nu tiada tanding, nyaeta barakatak gacul anu nuju kabungbulengan kurang dangora, nyaeta urang Ciroas. Amuing. Bener, Pak Dalang, ieu teh urang teh yeuh teu boga duit jaba bebe berangda hayang ka Korsel ayeuna terakhir malam Minggu, Pak Dalang. Cik sugan Pak Dalang boga ide. Eta mah gampang, Batara Gacul. Tinggal sambat we Pak Kadus itu aya di tukangan penonton. Sok geura sambat Pak Kadusna ku anjeun. Aya kitu Pak Kadus ieu di dieu. Pak Kadus. Pak Kadus. Ka dieu lah, ka dieu ye. Sawerna, Pak Kadus? Moal. Nah, ka mana nya Pak Kadus ieu ye euweuh. Nyumput boa. Ka tangkal cau. Ok atuh ka dieu, Pak Kadus. Engke didoakeun sing tereh nyandung deui, Pak Kadus. Ah, nu bener? Bener, Pak Kadus, bener bener bener. Ah, erek atuh nyawer. Mana Pak Kadus? Ah, iya iya, sekalian jang ka Korsel. Sumuhun da nuhun, Pak Kadus. Nuhun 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 nya. Ya, sami-sami. Geus ah, Pak Dalang, urang mah da geus dibere saweran ku Pak Kadus ayeuna mah. Urang ka Korsel ayeuna jeung bebe berangda ayeuna. Kop lah imah tuluykeun ku Pak Dalang we lah. Itu si goblok geus meunang duit malah kabur, dasar wayang edan. Soalnya sih ngobrol HP. Wah, pisan pegawaian sih. Eh, naon, Pak RT? Puguh teh kerengan piduiteun. Itu dia naon. Ah, naon bae. Pak RT, ieu saha? Yo, tuh pan Pak RT aya ya piduiteun yo. Ah, sia mah. Aduh, nuhun itu Pak RT. Menang piduiteun Pak RT. Duh. Cil, menang piduiteun. Oh, atuh meureun. Di mana eta? Ah, aya we. Apa nama? Di mana piduiteun nih hayang? Aya tuh Pak RT. Di mana Pak RT lah? Di ditu tuh. Oh, siap siap. Herang Pak RT. Pak Anom ya. Hari si Tony mah tadi menang duit. Eh. Ya, Pak Kadus. Kemarin. Salah ampun. Oh lah Pak RT ya. Ah, ton menang aing ge. Eh, Tony. Eh, Pak Kadus. Menang aing ge. Oh, gampang deh Pak Kadus ngan piduiteun ya. Mangga. Naon, Cul? Bensin, Pak. Bensin. Heeh. Pak, aing mah moal kamari ge maneh mah meuli ngan 500 500. Saliter ayeuna mah. Saliter. Heuh, nyurum ti kira payung ripuh. Bang atuh hari saliter mah erek di ladangan. Sing karunya atuh, Pak. Duh. Tah sia mau meuli bensin 500-un 500-un. Udah, Gawekeun. kamari mah teu boga duit atuh. Teh mah boganya. Heeh, boga ayeuna mah. Tah. Geus pinuh. Apa tuh acara teh? Yolah, kamari ke bawah teh tanah kana hulu. Tuh, Pak tuh. Bujur awewe badak tuh. Tuh badak bujur awewe. Hah? Tuh. Tuh, Mana? Tuh, padang tuh. Padang. Jir, aing gara-gara bujur jadi duit melayang ah.